fahadihi mangka ari taklif ihtisorun ringkasan min kutubil arifin tina pira-pira kitab arifin. Maksud arifin ini sanes arifin dina hikam tina salikin kana arifin. Kemana ke aya asa aya arifin? Ya. Arifin adalah pakar ilmu. Wa tahlisu min kalami aimatil mutaqaddimin jeung pemurnian tina pira-pira cariosan pira-pira imam anu tos diparayu. Aradtu ngarepkeun kaula pihi dina ieu ihtisar ahsanal mulah kupang alus-alusna omongan anu matak nyenangkeun. Wa aradtu jeung ngarepkeun kaula bihi kana ieu ihtisar takriba ilmil mustalah kana ngadeukeutkeun ilmu mustalah hadis bahwa mangkari ihtisar min azalil mu'alafati tina pira panggede-gedenan dikarang wa in kana muntadiman fisil kil mutaqaddimah wa in kana sok sanajan kabuktosan ieu ihtisar muntadiman runtayan min silkil mutaqaddimah tina perjalanan ulama mutaqaddim. Waqad samaituhu yakti ngaranan kami kana ieu ihtisar min hatal mugis kana kitab min hat ya kana ihtisar min hatal mugis kana kitab min hatal mugis ilmil mustalah dina ilmu mustalahul hadis fi ilmil mustalahil hadis dina ilmu mustalahul hadis. Rajian hale berharap minallahi ta'ala ti Allah subhanahu wa ta'ala at-taufiqo kana taufik wal hidayah sareng hidayah ila aqwamit thoriq kana perjalanan kang panjang. Walaqad aqulu li talabil ilmi alladhi yambagil huda wa yarumu wajha shawab. Walaqad aqulu jeung yakti ngucap kaula. Yakti ngahimbau berkayak seperti gitu ya. Litolibil ilmi ka anu nyupri ilmu aladian bagi anu neangan ieu tolib aladiyabgi sanasian bagi aladiyabgi anu neangan ieu tolib alhuda kana petunjuk kana pituduh wa yarumu jeung neja ieu tolib wajha shawab kana perjalanan bener wajha shawab kana perjalanan bener. Qori'an halianan maca atawa qori'an ya qori ya. Ya qori'an wahai anu maca ya qori'a ilmil hadis. Wahai anu maca kana ilmu hadis diroya. In rumta lamun ngamaksud sira tahriron kana penjelasan palud mangka kudu nyupot sira bi kitabi kalawan kitab kaula. Palakod hawa ma'al ihtisar palakod hawa maka yakti ngaliputi ieu kitab fawaidan kana pira-pira faidah ma'al ihtisar sarta ringkas. Walam yahwiha jeung teu ngaliputi ieu fawaid. Jeung teu ngaliputi kana ieu fawaid apa siprun tulisan ma'al itab serta anu panjang gitu ya. Kitab itu adalah ngadatangkeun ibarat, ngalawatkeun maksud kalawan ibarat anu panjang tapi make faidah sakumadina kitab belago seperti itu. Wa ata jeung datang ieu kitab Buyut Talpani min abwabiha kana pira-pira bait napan min abwabiha saking babna ieu fawaid. Wajana nepi ka berbuah cenah minal maksudi tina pira pamaksadan khairul lubab kalawan pang alus-alusna pilihan. Waqad asaro jeung yakti isarah ila musonif ilal ma'ani kana pira-pira makna
Paasbahat maka jadi bersih, paasbahat maka jadi bersih ieu mani lil akli kana akal. Sapiratan kang sampurna. Sapirotan anu sampurna bigori niko kalawan teu kudu mikir deui, teu kudu meneliti, teu kudu mikir bigori niko. Maka akan surah ya mah ngabuburit teh pengennya sedik lami keneh ka magrib aya waktu beraha menit. Amma ba'du sabada maca bismillah alhamdulillah ya pasunatan musonib dina wajib sonaina beh ditu nameureunnan ketika kaayaan ngarang para mualif ngadamel kitab biasa sok ngadakeun kaayaan amma ba'du sakumaha hiji patokan anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika kaayaan khutbahna sok nganggo amma ba'du. Sabada anu hartosna sabada maca bismillah alhamdulillah sholawat sinareng salam pahada mangki ieu taklif teh adalah ihtisor. Ihtisor teh sakumaha dina kitab anu sanes pengertian ihtisor teh adalah hiji lapad anu ringkes tetapi maknana anu kacida luar biasa. Sok aya dibahasakeun ceuk bahasa kulon mah qalilul labdihi wa kasura qalilul labdihi wa kasuna wa kasura manahu ya. Min kutubil arifin tina pira-pira kitab ahli ilmu. Jadi maksudna sanes ahli arifin sakumaha anu dipaparkeun dina hikam sanes. Tapi amenalah solang sanjungan musoni ka para ulama-ulama kapungkur ngabahasakeun teh arifin lah gitu. Orang anu paham karena tentang tatanan-tatanan hadis begitu. Jadi adalah ringkasan tina pira-pira kitab anu ngarang kana tentang ilmu hadis jeung wa tahlisu min kalami aimatil muqaddimin sareng pemurnian talhis tina cariosan-cariosan para imam anu tos dipayun. Aradtu ngarapkeun kami fihi dina ihtisor ahsanal mulah kalawan pang alus-alusna omongan anu matak nyenangkeun. Warotu jeung ngamaksud kami bihi ku ieu ihtisor takriba ilmu mustalah ngadeukeutkeun dina kaayaan untuk dipahamina ilmu mustalah hadis. Bahwa mangka ieu ihtisor teh adalah min azalil muallafati tina pira-pira panggede-gedena anu dikarang, pangagung-agungna anu dikarang. Luar biasa lah dengan karangan-karangan ini sekalipun kaayaan kitabna kecil tetapi maknana kacida jerona gitu untuk memahami dina ilmu mustalah hadis gitu nya. Wa in kana sok sanajan kabuktosan muntadiman susunana nama pisil ilmu taqaddimah dina perjalanan ulama mutaqaddimin ti awal panginten muqaddimahna heula nyarioskeun hadis diroyah sareng riwayat kaitu we kitu kumaha susunan nama gitu. Untuk dicekcok, untuk disugan, dibalikeun tina awal anu nyarioskeun engke kapayun jadi ti paneuri atau anu paneuri jadi ti payun gitu. Jadi perjalanan anu dicarioskeun ku Busonif ieu teh adalah sakumaha runayan ulama-ulama anu ti payun. Kami ngangaranan kana ieu kitab teh adalah Minhatul Mughis fi ilmil mustalah dina ilmu mustalahul hadis. Rojian minallahi ta'ala barianan berharap di Allah subhanahu wa ta'ala at-taufiq wal hidayah ila aqwamit thoriq kana perjalanan anu pancag cenah. Salit panginten aya bahasa rojian minallah at-taufiq kitu nya. Ketika lamun ningali kana hiji ayat bahwa taufik sareng hidayah teh adalah hak prerogatif Allah kan gitu ya. Hak prerogatif Allah. Namun para ulama ngabahasakeun aya bahasa sebelumnya aya bahasa rojian. Aya rojian teh mencari berenang. Aya daya ikhtiar kan gitu.
neangan kana perupi perkara anu mungkin hasilna bari aya urang aya dina asbabna, aya dina perjalananana. Sabab lamun neangan tapi lain cicing dina asbab atau neangan kana hal-hal perkara anu teu mungkin cek adat eta bisa ngahasilkeun bahwa itu sanes roja berarti kan itu. Sakumaha dina jurumiyah bahasana teh toma kan itu nya, tamani teh kan itu. Nah, ku bahasa rojia pengertian kaayaan taufik jeung hidayah teh meureun sanes kurang di dagoan, sanes kurang diantep kan gitu kewe sakumaha datang taufik tapi kudu dikasap kan gitu nya. Kudu dijemput, kudu di songsong. Dicari lah gitu nya, dicari, diusahakeun, diikhtiaran. Jadi moal aya bahasa ketika kaayaan urang teu ngalakukeun hiji kadepalemelan alus can aya taufik we. Ari teu ikhtiar mah moal mungkin aya taufik kan gitu nya. Moal aya taufik. Jadi ieu nandakeun sakumaha dikaji dengan hiji tatanan tauhid mah begitu juga dengan dikaji tatanan tasawuf sakumaha guru abdi ti Asirot. Terus jelas meureun nyaritokeun tentang kaayaan taufik sareng hidayah kan gitu. Tadi masih kelumit nyarioskeun teh numuan magrib teh sakitu. Sakumaha didefinisian kaayaan pengertian taufik itu adalah ja'alallahu fa'lal ibad muwafiqan lima yardahu. Ngajadikeun Allah Subhanahu wa taala kana rupi perkara padamelan hambana Allah muwafiqan. Muwafiqan teh akur kana ridona Allah. Jadi pada melan urang teh meureun diakurkan ku Allah supaya Allah teh ridho kana pada melan urang kayak gitu nya. Itu taufik namina. Taufik. Ngan saupami ningal kana ayat naonnya mun terlepat dina surat Al-Baqarah. Allah naon. Anu tentang nyarioskeun asbab nuzul nama nyarioskeun pak cekcokanana salaki jeung pamajikan ketika kaayaan pisah maka dina ayat eta piwarang itu miwarang kana membuat delegasi atau pengacara ieu ngadamel pengacara pika dibuatlah hiji kompromi anu kinten-kinten kaayaan mupakat. Didinya kaituna aya bahasa wa in turida islahan kan kitu nya. Lamun ayeuna ngamaksud anjeun islahan payuwafiqullahu maka Allah bakal maparin ngakurkeun gitu. Muwafiqan lima kayak seperti itu pengertian jadi pemahaman tentang kaayaan taufik. Jadi ku aya bahasa ayat eta bahasana seperti sekieu kitu. Wa in turida, duana iroda pengertianna. Wa in turida islah lamun aing ngamaksud si salaki jeung pamajikan islahan aya hiji hayang kamaslahatan, aya hiji hayang perdamaian gitu nya. Wa in turida islahan. Nah ini payuwafiqullahu maka Allah bakal memberikan hiji taufik antara pengakuran gitu, bakal akur antara delegasi perempuan jeung delegasi suami engkena gitu. Dina satu pemahamanana engke tah aya nu ngartikeun pemahaman ayat itu adalah karena kaayaan taufik tersebut. Bahwa Allah memberikan satu taufik tetapi maknana aya dua. Satu lamun urang tujuan pengertianana rek hayang islah, hayang aya perbaikan, hayang daek ibadah, hayang daek daek kudu daek ngaji gitu. Jadi ulah di Arab can datang ye tau kadaek teh ti Allah tah kitu ulah dipika kitu. Jadi satu pemahaman dirinya teh seperti tadi. Kudilalah kaayaan rojian tadi kedah aya ikhtiar anu aya di makhluk pikeun ngajemput taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Ieu pemahaman Yang saksi ayatna wal mutallaqatu yatarabbasna ya muslimina salah satu guru wala yakunu lahunna ayyakunna ma khalaqal mauti in kunna yu'minu wa qulna bi rabbihim fi dhalika aradu islaha. Terus ya uridak islahan. Di ayat 2 dari ayat islahannya dinakkan di ayat 2 ayat Ya. anu ayat kecap islahan. Sampai eta Al-Baqarah 228. Terus ayat di Anisa Kaituna teh payuwafiqullahu eta kelas da. dan yuwafiqillah bainahuma wa in khiftu shiqaqa bainihima
fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha yurida islaha yuwaffiqillah bainahuma innallaha kana aliman khabira. Lah, ya. Jadi secara kesimpulan gitu ya. Nah ini naon gitu tengah bentur karena ayat anu sanes bahwa keayaan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Tetapi asbabna kan gitu ya. Jadi lain arti bahwa Allah menunggu karena hiji tatanan asbab bahwa jadi lebih jauh dina pemaparan keayaan tauhid ngan sekelumit sakira. Sapertos pemahaman dina ayat Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah anu nyiptakeun ka ranjeun kabeh jeung sagala rupi pada melan ka ranjeun kabeh. Dinya dicarioskeun bahwa af'al teh aya af'al anu disambungkeun jeung pada melan makhluk di dalem teh naon? Af'alul muhtar. Aya pada melan teh anu teu disambungkeun sareng makhluk. Sok disebut af'alul mutor kitu nya, af'alul mutor. Berarti keayaan taufik teh kitu nya pil hakikatna mah lamun dimakna dikaji dengan hiji tatanan hikam. Oh jelas eta teh adalah ti Allah Subhanahu wa taala gitu. Namun harus asbab itu harus ada ikhtiarna kan gitu. Aya naon kitu anu dicipta ku Allah Subhanahu wa taala di dinding urang. Nyaeta ikhtiar teh gitu nya. Anu pengertian kaayaan ikhtiar teh tamkinul fa'li wa tarki anu ngongangkeun Allah Subhanahu pikeun kaayaan jelema pikeun ninggalkeun jeung ngalaksanakeun gitu. Namun secara hakikat i'tikadna kieu baikun ikhtiar itu telah diciptakeun ku Allah bil hakikat mah kan gitu nya secara hakikatna mah. Nah makana panginten adanya kaayaan taufik tersebut teh bukan semata-mata pas begitu orang tara salat, tara naon ngabahasakeun teh teu acan aya taufik sanes kitu. Urang harus aya kasab, berusaha. Nah baru Allah Subhanahu wa taala menjalak naon pasian taufik tersebut kan gitu. Nomor kadua hidayah. Nu dipanta kaayaan pemusoni pusna urangnya rojian ala taufik wal hidayah. Hidayah aya dua. Aya hidayah secara ilmiah, hidayah ilmiah, aya prerogatif Allah, nyata hidayah amali disebutna. Lamun hidayah ilmiah terus terpapar, urang nyaho kana salat, urang nyaho kana Al-Qur'an, bahwa urang telah pituduh hudan linnasi kan gitunya kaayaan Al-Qur'an hidayah. Terasa deui innaka ayat naon ta innaka la tahdi kaituna naon sanes innaka la tahdi la ieu sanes la nabi eta mah nuduhkeun kana ayat anu hidayah itu adalah bagian Allah kan eta openya hidayah itu bagian Allah. Tetapi lamun nuduhkeun bahwa Kangjeng Rasul teh adalah hiji sumber kebahagiaan mengikuti ulang jalan Rasul dihimbaukan seperti itu kan hidayah keneh kan itu ya. Ada ya. Makanya ayalah didinya disebut hidayah ilmiah, hidayah ilmiah anu mesti diproses. Kan lamun hidayah amalnya itu prerogatif Allah. Anu sehingga ketika orang nyaho, orang salat, nyaho, orang ngaji parilana, nah ngamalkeun mah itu bagian pangeran kan gitu. Bisa kaayaan jalmi timbul dugi kadinya teh bisa ngalakukeun itu dikeresakeun ku Allah Subhanahu wa taala mun urang tos kaengkeun hidayah anu kadua teh ti Allah Subhanahu wa taala hidayah amaliyah kan. Namun secara hakikat sadayana baik pun taufik hidayah ge baik pun anu disambungkeun sareng makhluk itu teh fil hakikat adalah ti Allah Subhanahu wa taala. Itu nya. Raskeun dina siranana lapor aqul tolabil ilmi walakon aku litolabil ilmi jeung yakti ucap kami litolibil ilmi atau ngahimbau kami ka jalmi-jalmi anu belajar kana ieu kitab ala diyaku al-huda anu neangan petunjuk neangan pituduh wayaruma wajhaswam wayarubu jeung ngamaksud ieu tolibil ilmi wajhaswab kana perjalanan anu benar
Ya qari'a ilmil hadis diroya, wahai anu maca ilmu hadis diroya. In rumta lamun ngamaksud anjeun tahriron hayang jelas kana memahami ilmu mustalah hadis, maka falun bi kitabi, pelajarilah atau ambillah, ini tidak pelajari lah itu. Pelajarilah ku araranjeun kana kitab-kitab kaula, kana tulisan-tulisan kaula. Anu ieu tulisan teh palakod hawa yakti geus ngumpulkeun fawaidan kana piro-piro faidah mal iktisor saringkes. Iktisor itu adalah lafadna saeutik tetapi maknana luar biasa kan itu ya. Disebutna teh iktisor. Bahkan ieu lam yahwi hasiprun minal itna. Henteu ngaliputi ieu fawaid teh siprun. Tulisan-tulisan minal itnam serta mal itnam serta itnam. Anu hartosna itnam teh ngadatangkeun hiji ibarat kalawan hiji ibarat kalawan kalam anu seueur gitu ya. Kalawan omongan-omongan anu seueur. Jadi intina meureun kaya seperti kieu lah. Maksudna saeutik tapi omonganna loba gitu. Tapi aya tujuan itu itam sakumadina ilmu bilaga. Tak ami mah teu bahasa kitu. Tetapi intina di dia lah itu justru dibalik. Lafadna saeutik manana loba lah gitu ya. Wa ata jeung datang ieu kitab teh buyutalpan. Dia mah mengutip kana kitab anu sanes anu dipaparkeun secara nadoman kan gitu ya. Secara nadoman min abwabiha tina pira-pira babna ieu fawaid. Wajana minal maksud khairul bab. Wajana jeung berbuah minal maksud tina maksudnya khairul hubab kalawan pang alus-alusna pilihan wakon asbahat wakon asarat menginjakti isarah musonif ilal ma'ani kana pira panana pa asbahat maka jadi bersih lil akli kana akal sapirotan bigore lubab. Sapirotan teh sampah gitu, runtah gitu. Jadi bahasa-bahasa dimurnikan menjadi kayaan ringkas anu sehingga kayaan omongan nu sakira-kira kayaan teu perlu dibuangan lah gitu ya. Sapirotan. Bigore lubab jadi teu kudu mikir deui. Al muqaddimah yang qasibu ilmu hadis ila ismani wallahu. Iya gitu. Can keadaan mah. Cuma dua. Anggus we. Ngadua eta ngadua buka ya.